العذاب وإلى قبره بلا قبور برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك ونتوسل إليك بحق نبيك محمد صلى الله عليه وسلم أن تغفر لنا وتحصل مقاصدنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل نفسنا مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك. اللهم ارزقنا فهم نبينا وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم امر لسانا بذكرك وقلبنا في خشيتك وسرنا بطاعتك. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. ربنا توكلنا إليك فإنك تحب المتوكلين. اللهم افتح لنا ولكم فتوح العارفين. Alhamdulillah, masih kene hanca, masih kene hanca. Kita baluma masih kene mabade selaku maca kamarinya usul ngaran pikih cek lugon, ngaran pikih cek istilah jeung sajabana. Salajengna enak saur ki musannif jeung ari masalah ijtihadnya, masalah ijtihad, lapangan ijtihad mah lain dalil anu qat'i, lain nas anu sorehnya lapangan ijtihad mah. Tapi lapangan ijtihad mah dalil anu khafi. Da masalah ngabahas dalil anu samarnya. Seperti contoh seperti man hadisnya. Seperti hadis ieu tah la sholata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Bi fatihatil kitab. Ieu hadis Bukhari itu nya. Teu kaasup salat jalma anu teu maca kana Fatihah kitab. Ai saur Imam Syafi'i imaman salatna teu sah. Tuh kan beda-beda. Ai saur Abu Hanifah mah salatna teu sah purna umpamana gitu. Itu naon? Dina masalah bismillahnya saya Fatihah. Atau contoh seperti man hadis la tujiu salatun la yaqra'u ar-rajulu biha bi fatihatil kitab. Atau contoh seperti mana hadis gini entah ada basmalah ayatan minal fatihah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ieu bismillah teh dietang masih kene sebagian ayat dina Fatihah. Jadi sebagian ayat Fatihah teh adalah bismillah. Tuh gitu. Malahan ayat di hadis paduka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adauh. Di hadisnya teh naon? Ada al-Fatihata sab'a ayatin wa ada al-basmalata ayatan minha. Gitu nya. Wa azzahu al-Imam Ghazali al-Imamu Imam Haramain sareng Imam Ghazali nganisbatkeun di hadis teh saurna hadis Bukhari. Hadis Bukhari, jadi jelas hadis sahihnya gitu. Saurna ada al-Fatihata Rasul ngetang kana Fatihah teh sab'a ayat 7 ayat. Wa ada al-basmalah ayatan minha oge ku Rasul dietang yen bismillah teh masih keneh bagian tin ayat Fatihah gitu nya. Mata wayahna mazhab Syafi'i mah teu sah nya upami salat teu maca bismillah. Upami dina Fatihah teu maca bismillah. Langsung wae kieu imam teh alhamdulillahirabbil alamin. Da teu sah. Sebagian madhab cenah sah bae ngan teu sampurna gitu kan aya. Atawa la sholata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Tuh kan.
Ai mas'alah idza qara'tumul hamdu faqra'u bismillahirrahmanirrahim. Innaha ummul Qur'an wa ummul kitab wa sab'ul masani wa bismillahirrahmanirrahim ayatun minha au qala hiya ihda ayatiha. Tuh gitu ya. Terus timbul pertanyaan, hal subutul basmalah Qur'anan bil qati am bidoni. Apakah tetap na basmalah teh yen basmalah teh kaasupan kana Qur'an tah ngahukuman basmalah sebagian dina Qur'an teh secara dalil qati atau secara dalil don gitu. Qala saur dina syarah muhadzab ngadawuhkeun al-asoh cekaul asoh ma'anna subutaha bidon tetep na yen basmalah sebagian dina Al-Qur'an eta teh sanes ngagunakeun dalil qat'i sanes berdasarkeun dalil qat'i tapi berdasarkeun dalil don hatta yakfi fiha akhbarul ahad bil qat'i sehingga cukup ku khabar ahad hukul atau kudu ku khabar qat'i gitu. Malahan mah dina kitab Manaqib Imam Syafi'i radhiyallahu an ngadawuhkeun ka pangandika ieu pamit lepat pangandika saha pangandika idqala Ibnu Hazmin cenah kitu bahasana jami'u ashabi Abi Hanifah majmu'una ala anna madhhab Abi Hanifah anna dha'ifal hadis aula indahu minal qiyas war ra'yi. Saur Abu Hanifah hadis dhaif atanapi khobar ahad gitu eta leuwih utama leuwih unggul dina kakuatan jadi hujahna dina kakuatan jadi dalilna dina kakuatan referensina pikeun tibatan kias. Jadi Abu Hanifah mah gitu ngadawuhkeun ta dina madhab Syafi'i mah nya kade awas sing paham. Dina madhab Syafi'i mah hadis dhaif khobar ahad samsa kudu parahap nu kieu teh nya samsa bila perlu streaming na YouTube tonton juga 10 balik sugan tapi kapaham we nya tapi kapaham pulak-balik eta tuluy sugan 2 jam teu keluar di kamar gitu nya yang paham tah dina madhab Syafi'i mah naon khobar ahad atanapi hadis dhaif teh terjadi dalil hadis dhaif teh dina naon teh dina madhab Syafi'i mah terjadi dalil khabar ahad teh ukur sekedar fadilatul a'mal nya apaan sadayana mujtahid ngaguduhan tambih masing-masing nya gitu walihada sakumaha dina kitab Kifayatul Ahyar geuningan adawuhkeun ku sabab tetepna bismillah teh nya ku sabab netepkeun hukum bismillah sebagian tina Al-Qur'an teh lain dasar dalil qat'i nyata sakumaha ieu pedah dasar dalil don lain qat'i mata cek dina kitab Kifayatul Ahyar walihada la yakfur bi'a ku ayeuna kitu maka teu kufur pikeun jalma anu nampik pikeun jalma anu ngalainkeun pikeun jalma anu teu percaya yen bismillah bagian tina Al-Qur'an atau kufur sebab dalilna ge teu berdasarkeun dalil anu qat'i tapi dalil don bijma'il muslimin ieu kahukuman teu kufur teh lain ukur seksa urang bijma'il muslimin cek sadayana cek ijma'ul muslimin malahan Ibnu Rim'ah ngadawuhkeun tapi cek Ibnu Rim'ah mah nya haka al-Imrani terus ngahikayatkeun sa al-Imrani Imam Imrani anna sahibal furu anu ngageduhan ilmu furu saurna cek ieu kitab anu ngageduhan kitab sahibul furu bitakfiri jahiliyah kufur cenah lamun aya jalmi anu nampik anu teu percaya yen bismillah bagian tina Al-Qur'an. Tinggal dina Kifayatul Ahyar halaman 106. Masalah hadis
Fatihah sareng hadis bismillahnya bitakbiri jahiliyah wa tabsiki tarikiha pasek lamun jalma ninggalkeun bismillah umpamana aya jalma teu Fatihah tapi teu maca heula bismillah pasek teh cenah kitu pasek Allahu a'lam tah kitu nya salajengna langkung lebarna mangga tinggal penyalira dina kitab Kifayatul Ahyar perkawis apakah tetepna bismillah bagian dina Al-Qur'an teh nurutkeun dalil don apakah nurutkeun kana dalil qat'i kitu nya salajengna jadi atuh uih di kana pokok permasalahannya janten lapangan ijtihad mah sanes bade ngabahas dalil-dalil anu qat'i tapi dalil-dalil anu hopiyah seperti perihtilafan dina maca Fatihah seperti perihtilafan dina pantal kudu laki jeung awewe lain anu qat'i lain anu kieu ijtihad mah aqimus salat wajibna salat mah ada ijtihadan geus sepakat cenah oge atau seperti mana contoh wa'atu zakat wajibna zakat eta mah geus moal ijtihadan dalil khofi eta dalil qat'i eta dalil anu ajla anu jelas atau seperti mana contoh seperti dalil lamun haji geus moal ijtihadan eta pantel ku lalaki jeung awewe dina masalah jual beli kudu ieu jeung sajabana ge jadi atuh usul fikih mah cara-carana atanapi kaidah-kaidahna pikeun ngagali kaidah kuliah nya. Seperti nu sok disebut dalil bangsa ijmali katanya. Sok sebutna cenah teh dalil bangsa ijmali. Seperti mana ke al-amru yaqtadi lil wujub atau seperti mana al-ibrat bi umumil labdi la bi khususis sabab atau seperti mana idza ta'aradal mutlaq wal muqayyad kudimal muqayyad alal mutlaq seur deui darul mafasid ad-durat bil mahdurat ayeuna misalkeun nah ari amar teh yak tadi lil wujub teu ari amar teh maedahkeun kana ngajurung kana wajib atau henteu jelas atuh amar mah yak tadi lil wujub sabab naon aya ciri naon misalkeun cirina amar mah ngajurung kana wajib teh eta we pedah rasul cirina rasul sok teras-teras midangal tarawatun ninggalkeun contoh umpamana al amru yak tadi lil wujub amar anu maedahkeun kana wajib sapertos mana aqimus shalat tuh nya ieu aqim tepan parentah amar teh parentah kana salat hada amrun aqimus shalat hada amrun wa qulu amrin lil wujub ieu dauhan Allah aqimus shalat teh amar dauhan Allah aqimus shalat teh parentah wa qulu amrin lil wujub setiap parentahan eta medahkeun kana wujub umpamananya yuntiju wujubu iqamatis sholat atau natijahna wajib ngadegan daripada sholat tuh gitu ari hukum fikih mah naon hukum fikih mah asar tapak hasil racikan tina usul fikih kakara ngajadikeun fikih matak ari dengan bobokot tong kebon awi da mal mangi hijak dengan bobokot kebon awi mah nya nu melamun hayang bobokok tanyakeun ka tukang bobokok gitu nya masih adug-adugan tapi ka potak hulu juga moal mangih dengan bobokok ka kebon awi mah ari pajarkeun wahabi urang anti jarah anti tawassul pantul lalaki jeung awewe teu batal kudu bismillah dina maca Fatihah bermahrab jeung sajabana marukan maranehana mah marukan dulur urang meureun tah marukan dulur urang marukan manehanana tarawih 20 rakaat marukan manehanana meureunnya bobokot teh tina oncom meureun marukan manehanana mah meureun bobokot teh tina tarigu marukan manehanana meureun bobokot teh tina oyek kitu bajarkeun insyaallah ari fikih asar hitobna Allah tapak tina hitobna Allah taala seperti surah Allah aqimus shalat ta eta aqimus shalat teh aya asarna
tapaktin aqimus sholat naon wujubu iqamatis sholatah wajib sholat naon karena hukum di atas simpulna lapangan ijtihad malih dalil-dalil anu soreh tapi dalil anu khafiyah oge eta qaid kuliah teh seperti al-amru yaqtadil lil wujub atau seperti an-nahyu lil hurmah henteu aya dina Quran mah henteu aya ngan ku ulama-ulama setiap aya amar sok ditasarupkeun kana wajib jeung urang penting kana ngaji usul fikih sabab lamun teu ngaji lamun teu nyaho kana usul fikih atau salah dina ngamanaan oge seperti urang perlu kana nyaho bab tahsis nya urang perlu urang teh nyaho kana naon kana bab tahsis perlu urang teh nyaho kana bab-bab anu sajena perlu urang teh atau contoh seperti mana gini tah seandainya nya tah ke sekedap lamun teu apal urang usul fikih bakal ngagampangkeun ka mujtahid jeung bakal ngagampangkeun kana ngamanaan daripada Al-Qur'an da teu apal usul fikih teh bakal sangeunahna we cenah ge teh oh kumaha tari kitu bakal sangeunahna nya Nah, contoh kira-kira seperti mana? Seperti contoh-contoh namanya. Kakasangeunna urang ngartikeun Al-Qur'an teh. Masalah. Oh, usul fikih. Sebab teu nyaho kana usul fikih bakal salah ngamanaan. Urang perlu nyaho kana bab tahsis. Rame pati baheula aya salat ku bahasa Indonesia. Temenang atuh jang atau masalahnya bab Quran atau seperti contoh di ayat dawan Allah geuningannya ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ilas sholati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu biruusikum wa arjulakum ilal ka'bain surat Al-Maidah tanya ayat agenep wa ya ayyuhalladzina amanu jalma-jalma nu iman idza qumtum ila salat di mana-mana maneh geus salat pan qumtum teh kan fi'il madi geus patepung jeung dhamir mutarik marfu berarti maknana fi'il madi teh pan cek di rumiyah cek alfiyah kumaha madalla ala hadasin qad madha wan qada fi'il madi teh kan kitu di mana-mana suatu kalimah fi'il anu nuduhkeun kana hadas nuduhkeun kana pagawean qad madha wan qada eta pagawean teh geus beres geus tutup rampung berarti idza qumtum teh berarti kieu samsa ngartikeun nya idza qumtum ila salat teh di mana maneh erek salat geus salat atau wacan salat berarti kumaha ngartikeun geus salat da qumtum bil madi berarti ki ngartikeun idza qumtum ila salat fagsilu di mana-mana maneh geus beres salat sok wudu fagsilu kumah wujuhakum banget maneh wa aydiyakum jeung leungeun anjeun ila marafiq wamsahu birusikum warjulakum berarti wudu teh lamun nuturkeun dohir Al-Qur'an mah geus salat atau memeh salat dek samsa geus salat berarti kitu barenya wudu teh lamun nuturkeun dohir Al-Qur'an mah lain memeh salat tapi geus salat tuh nya insyaallah ieu kumaha tah ieu nyata matak oge jadi salah teh kitu manana anjeun ya geus salat tapi sabab ditawil not atuh salah maknana
margi no ditawil ku urang ku para mujtahid lain geus salat wudu teh tapi memeh salat naon sababna karena nabi oge rasul oge ngalaksanakeun wudu teh sadajan salat lain geus salat tapi erek salat eta seperti kitu deui nya eta atau contoh seperti mana ayat teh aya dalil ayat teh aya dalil anu haram karena nyabok Al-Qur'an karena nyabok indung bapa teu aya kan Quran mraktekeun teu mau dalilna Al-Qur'an ayat naon ayat kasabaraha surat naon anu netelakeun anu nganyatakeun haram nyabok indung bapa aya eueuh kan aya ge teu meunang nyentak indung bapa aya oge berarti nyabok kamu meunang atunya dawuh Quran ini asapang ahengna ini asapang ehena kita kembalikan pada Quran dan hadis kita kembalikan dari sia itu jika kumaha gitu Al-Quran teh gitu Masya Allah balagotul a'la Al-Quran teh bagal-balagoh anu pang luhur-luhurna Al-Quran teh balagoh anu pang puncak-puncak bahasa terindah di iwal Al-Quran geus eta mah maneh kumaha urang kumaha urang sok saling sikut sakeureum masing-masing we geus kitu nya tuh pan eueuh oh geuningan cek dina kias sebutkeun kias aulawi teh nya bimbabi komo cek bahasa urang mah cak ning nyentak geus teu meunang atuh komonya nyabok tah hukum haram nyabok tina Quran tina kias samsa ladang Quran ladang kias ada kias deuh mantuk sore. Nambah. Aya eueuh coba eta. Ka samsa eta. Atau contoh seperti manehna urang dek ngahukuman abid. Apakah abid teh dek dihukuman seperti motor, domba atau seperti jelema merdeka wae? Ulama teh aya sabru wa taksimnya dan usul fikih teh. Ngumpulkeun dicoba heula, ngumpulkeun sabaraha elat, sabaraha alasan. Tuluy elat tuluy ieu abid teh gede keneh elat atau gede-gede nyarupaan kana jalma kajaba merdeka atau ieu abid teh gede keneh nyarupaan ka jalma anu kana motor atau kana mudik dina pada geuning setelah disabru setelah ditaksim umpamana nya contoh abid teh gede keneh nyarupaan kana motor dina naonana dina pada menang dibikeun, menang dihibatkeun, menang diwariskeun, menang diinjeumkeun. Abid menang teu dijual samsa? Dibikeun, dihibat, menang teu. Berarti abid nyarupan kana jelema, nyarupan kana motor. Hah? Gede-gede nyarupan kana motor ari kitu. Tah hukum kitu teh di mana eta hukum kitu teh? Hayang hukum juga kitu teh di mana hayang hukum kitu teh? Masyaallah. Pada eta cenah pandawan Imam Syafi'i, idza shahal hadis bahwa madhabi. Cek pribadi Pak. Idza shahal hadis bahwa madhabi. Tatkala bila mana urang menemukan menjumpai sebuah hadis sahih, maka itulah adalah madhab kami saur Imam Syafi'i. Jadi bila mana orang menjumpai hadis sahih maka itu adalah madhab kami saur saha Imam Syafi'i saur Syekhuna kapungkur pribados nuju di pondok pesantren Darul Hikam Ciberem Sukabumi guru-guru pribados anu kudu sangat dicintai marantena nyangem kieu etah idza sahal hadis bahwa madhabi teh cenah kitu nya hadis sahih madhab kami teh diitlakeun dimahmulkeun ditasarrufkeun kana kaul mutaradid Imam Syafi'i. Ai kaul mutaradid teh naon? Kaul mutaradid teh kaul dugikeun kaul syak, kaul mangmang. Kaul mangmang teh lain mangmang sieun eueuh dalil lain. Imam Syafi'i teh mangmang mutaradid dugikeun ka seurut. Contoh seperti umpamananya ari apa dina eta ge dugikeun ka sukut apa dina madhab Maliki pami dina madhab Hanafi tempat cai saember cai kurang tina 2 kupah diletak ku ucing apakah eta caina masih keneh di hukuman mustahmal atau di hukuman suci cai na teh kitu tah apakah eta cai teh di hukuman mustahmal apakah
di hukuman suci beliau dugi ka wapatna sukut jempe teu ngawalar tina pertarasan. Naon jempe teh? Urang jempe teh ka bisa. Urang mah teu ngajawab teh ka belul, urang mah teu ngajawab teh ilmuan, urang mah teu ngajawab teh pangabisa ari beliau mah teu ngajawab teh naon sabisa. Loba teuing dalil karti teh. Paham teh? Ku seueur teuing dalil dugi kasak. Paham maksudna teh? Karti sabisa teh? Contoh beureun kieu nya nu dalil ngamunangkeun loba bari sahih. Karti dalil hadis tina ribuan hadis anu ngaharapkeun atau tidak memperbolehkan ge loba bari sahih umpamana kitu beureun kirang laku beureun kitu nya. Buktina beureun lapangan jigana beureun jiga kitu beureun tah gitu. Saking ku seueur teuing dalil. Dugikeun ka beliau nyangem dugikeun ka sak mang eta teh kumaha tah dugi ka kitu. Jadi barang mujtahid mah jempe teh lain eueuh tapi loba teuing dalil nyoba tian karti teh tian karti teh dugikeun ka Imam Syafi'i ngadawuh ngacan teh idza sahal hadis bahwa madhabi bila mana orang berjumpa jeung hadis sahih maka itu adalah madhab kami. Jadi lain arti asal hadis sahih we cenah geus we cenah eta ge kaasupkeun kana madhab Syafi'i lain kitu. Maksud idza sahal hadis bahwa madhabi teh nyata kitu ceuk tadi. Di mana-mana dimahmulkeun diitlakeun kana kaul mutaradid Imam Syafi'i kana kaul syak Imam Syafi'i eta kaul eta hadis eta naon eta dawuhan Imam Syafi'i teh kitu nya tuh eta ladang tina naon eta teh ladang tina kias eta teh hayang kitu teh kias awlawi kias jadali kias burhani kias loba seueur kiasnya matak Imam Syafi'i ngadawuh dina kitab Ar-Risalah dawuhan anjeunna teh meser kitab Ar-Risalah nya tuh tinggal tuh aya ya karena Allah sok ieu tuh Ar-Risalah eta ieu usul fikih pertama karangan Muhammad bin Idris nya itu Ar-Risalah teh karangan saha teh karangan Abu Abdullah Muhammad bin Idris bin Abbas bin Utsman bin Syafi bin Sa'ib bin Ubaid bin Abdul Yazid bin Muthalib bin Abdi Manaf gitu. Jadi Imam Syafi'i teh sanasab sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sakaruhun teh ditu Imam Syafi'i teh tepang di Abdul Manaf ke urang gambarkeun atau pek gambarkeun kunyelira ku amang ke dibere kitabna pek tah kitab ieu sok skemakeun masing-masingnya gitu ku amang dibere kitab tah ieu kitab khusus manaqib Imam Syafi'i nya gitu. Matak Imam Syafi'i ngadawuh dina kitab Ar-Risalah. Ngadawuh teh kieu, laisa li ahadin abadan ayyaqula bi syai'in halal wala haruma illa min jihatil ilmi. Wajihatul ilmi al khabaru bil kitabi was sunnati wal ijma'u awil qiyasu. Laisa li ahadin abadan teu meunang ka saurang pun gitu ceuk urang nya kowe ngapalkeun mana streaming sabsa kadenge aya HP-na eueuh laisa li ahadin abadan bari tulis di gobong dengan taploknya laisa li ahadin abadan gitu nya ayyaqula bi syai'in teu meunang ka saurang pun ngomong bi syai'in dina hal apapun halal wala haruma apakah ieu teh halal apakah haram ulah hukuman oh ieu teh halal oh itu haram teu meunang sapanyana ulah ngomong kitu illa min jihatil ilmi terkecuali ngomongna berdasarkan ilmu ngomongna berdasarkan pengetahuan tentang masalah eta pengetahuan teh naon wajatul ilmi ari jat ilmu teh naon eta hadis al-khabaru berita-berita sakumaha cek dina Al-Qur'an wasunnati jeung sakumaha cek dina hadis wal ijma'u jeung ijma awil qiyasu atawa qiyas. Jadi nu disebutkan ilmu teh eta opat Qur'an, hadis, ijma, qiyas. Jadi ulah tok sok sembrono ngomong ka mana wae tanpa didasari ku ilmu anu opat. Naon cenah we teh? Qur'an, hadis, ijma jeung qiyas. Malahan Imam Syafi'i ngadawuhkeun deui, madadawuhna al aslu Qur'anun wa sunnatun
fa illam yakun faqiyasun alaihima wa idza tasalla al hadisu an Rasulillah wa sahha al isnadu fa huwa sunnatun wal ijma'u akhbaru minal khabar al munfarid minal khabaril munfarid wal hadisu ala dhahirihi wa idza ihtamala ma'ani fa ma asbaha minha dhahiruhu aulaha wa idza takafatil hadisu fa ashahuha isnadan aulaha walaysa al munqati'u bi syai'in ma ada munqati'ab bil musayyab wala yuqasu aslun al aslin wala yuqalu lil asli lima wa kaifa wa innama yuqalu lil furu'i lima fa idza sahha qiyasu al asli sahha wa qamat bihi hujjatun tuh gitu ya gitu naon kitu teh oge apalkeun nya tuh sorry Imam Syafi'i itu nya kieu aja urang malah anu jadi pokok dina hal apapun pikeun referensi pengambilan keputusan pengambilan hukum teh di awal Quran jeung hadis eta menjadi pokok teh nya macam Nabi teh nu jadi pokok teh Quran jeung hadis kan lamun teu manggih teu berjumpa di Al-Qur'an jeung hadis kakara kias dikiaskeun naon dikiaskeun kana Quran jeung hadis lamun hadis Quran lamun hiji hadis sebuah hadisnya di Rasulullah anu yakin sahih sanadna maka eta sunnah maka eta ngaranna sunnah ijma lebih gede daripada ya bahwa sunnatun wal ijma akbar minal khabaril munfarid ijma lebih besar lebih kuat dibanding khabar ahad jadi suri Imam Syafi'i mah ijma kekuatan ijma jadi dalilna lebih kuat dibanding hadis ahad hadis dhaif wal hadisu ala dhahirihi wa idza tamala ma'ani fa masbah min adhiru aulaha saur ge musannif hadis-hadis eta hadis sadayana diartikeun menurut dhahir lapanna akan tetapi lamun artina loba maka anu deket kana jeung dhahir eta anu leuwih pantes jeung lamun bareng loba hadis maka anu paling sahih sanadna eta diheulakeun jeung masalah hadis munqati hadis anu teu sampai sanadna ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta teu ditarima kecuali hadis munqati ataupun hadis mursal Sa'id bin Musayyab sebab hadis mursal Sa'id bin Musayyab eta rawi sanad nu diirsal teh pasti Sayyidina Abi Hurairah. Oh gitu. Nah, cenah pangna teh disebatkeun eta mertua nyalira. Sabab Abi Hurairah teh mertuana Sa'id bin Musayyab kudu mah isin diwatkeun mertua cenah kitu. Gitu. Hadis munqati teh hadis sina segi sanadna teu sampai ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi simpulna mah kieu. Jadi kaya tina oh naon tartibana teh kumaha bi teh tah bisa gitulah nya jadi sakali deui nya naon Quran saur Imam Syafi'i mah ijma kekuatan ijma jadi dalilna eta leuwih kuat tibatan khabar dhaif tibatan hadis ahadnya jeung eta hadis ke kudu dihartikeun secara dohirna lapan ngan lamun loba hartina loba makna eta hadis maka anu paling deket harti eta hadis karena dohirna eta lapan nulih pantes kalau bersamaan loba hadis teh ieu ngamunangkeun hadis ieu ngaharamkeun ieu pilih hadis anu sanadna anu paling ittisal ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu paling sahih kartos teh kartos ngalamun teh bersamaan ngalamun teh mah oh pilih hadis nu paling walaupun hadis munqati antong tong diterima hadis munqati hadis anu sanadna teu nyampe ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam illal munqatil Sa'id bin Musayyab
terkecuali hadis munqati'na, terkecuali hadis mursalna Sa'id bin Musayyab. Oh, itu. Jadi itu geus kita sekelumit sekedarnya naon pembukaan adzan Nabi Arima tos tadinya ngaran tarif had daripada definisi usul fikih. Ari mauduna ilmu usul fikih naon mauduna teh objek pembahasan al-adillatus sam'iyah min haitsu isbatul ahkami. Dalil-dalil anu bangsa kakuping, dalil-dalil anu bangsa sam'i gitu kudu meh bisa dipakai netepkeun hukum seperti Quran, hadis, Quran anu kakuping, hadis-hadis anu kakuping nya. Aqimus sholat jeung sajabana uridot khamsul maktubah umpamana dipardukeun ka aranjeun kabeh uridot ale 5 waktu atau umpamananya seperti kitu deui atau bisaimah bisaimah zakatun umpamana domba aburan wajib zakat umpamana tuh gitu. Nah salajengna beda jeung mauduna ilmu fikih. Ari mauduna ilmu fikih mah atawa garapeun fikih mah kitu ngagarap kana sakumaha kuduna pagawean. Eta naon fi'lul mukallafin atau tapi af'alul mukallafin eta mauduna ilmu fikih mah. Ditegasna ilmu fikih mah dek ngagarap dek ngabahas kana seluk-beluk tingkah gerak-gerikna pagawean mukallaf. Nah pagawean mukallaf teh tibakan haram, gerak-gerikna ieu pagawean mukallaf teh apakah tibakan sunah, gerak-gerikna ieu tibana pagawean mukallaf teh apakah kana haram kana wajib jeung sajabana. Bari kitu ya cara kitu. Bari kitu oge anu mukallaf anu balik ya. Seperti ilmu fikih teh ngatur kana muamalahna mukallaf, ngatur kana salatna mukallaf, apa dina muamalah oge kudu ahli tasarruf. Jadi fikih teh pikeun ngatur jalma mukallaf. Faidah na ngaji ilmu fikih samroh na ngaji usul fikih naon ma'rifatu ahkamir rabbaniyah. Keur nganyahokeun kana pirang-pirang hukum ti Allah. Beda jeung syarat samroh ilmu fikihnya. Samroh ilmu fikih manaon al fauzu bi ridwallahi ta'ala wa rasulihi. Faidah na ngaji fikih mah urang bakal bagja kalawan aya dari Allah taala jeung rasulna. Istimdadna ngaji usul fikih teh naon minal Quran wal hadis malahan matana kitab Bawaidul Makiyah. Istimdadu kulli ilmin istimdad sakabeh ilmu eta minal Quran wal hadis kabeh tina Quran jeung hadis. Masailuhu masalahna usul fikih naon cenah qadayahu mang pirang-pirang qadiyah seperti mana al-amru yaqtadi lil wujub dan kitu qadiyah teh. Atau seperti mana an-nahyu lil hurmah atau seperti mana fi'lun nabi lil hujjah ari pagawean nabi teh eta teh jadi hujjah atau tapi istishab lil hujjah tah istishab teh dina madhab Syafi'i mah jadi hujjah apa 5 sadena ge 5 ditambahannya masing-masingna ge 5. Imam Syafi'i referensi atau nabi alatul istihadiyah para buat bikin istihad nanti dalil istihad nanti tidak seberaja aya aya 5 hiji naon Quran 2 hadis 3 ijma 4 kias 5 ditambihan naon cenah istishab naon cenah bita samsa istishab teh naon istishab istishab teh orang teh wudu umpamana contoh wudu waktu lohor setengah 3 atau jam 2 cicing orang teh atau lumbangan ka ditu ka dieu geus kitu tegung silila adan asar nya adan asar hari geus adan asar teh kita cek tarik teh kan HP tarik teh hari geus adan asar teh gitu naon tadi cenah orang teh boga kana wudu atawa henteu tapi dah satu patah ingat-ingat teu itu teh geus lah boga wudu anggap eta ngaranna sampean istishab dan ngalanggengkeun wudu nu lohor tapi kana asar gitu istishab teh. Imam Abu Hanifah ditambahan
teu Quran teu opat wae. Jadi 5 Quran, hadis, ijma, qiyas, jinon, istihsan Imam Abu Hanifah. Istihsan teh pamit lepat contoh teh seperti anu kerhet menang maca Quran. Kade awas madhab lain madhab Syafi'i, madhab Hanafi. Teu naon pek anu kerhet menang maca Quran. Eta contohna teh. Nah cenah pangna meunang nu het maca Quran karunya cenah. Besan kahadean pas salat henteu itu henteu. Kira ku cenah besan kahadean atuh cenah karunya cenah kitu nya. Nomor ka aya Imam Maliki sami ditambahan Quran, ijma, qiyas, hiji dinon fatwa alimul Madinah ataupun mufti Madinah, ulama-ulama Madinah. Pargi naon jadi fatwana ulama sahabat-sahabat Madinah teh ku Imam Malik mah dijadikan referensi, dijadikan hujah. Non margina sabab urang Madinah alimul Madinah anu terang pisan kana seluk-beluk keseharian Rasul ka zaman katinggal ku urang Madinah teh sabda kabayang teh Rasul ka masjid katinggal ku urang Madinah teh Rasul angkat ka pasar kali itu pasti uningan matak moal pati-pati alimul Madinah pasti terang pisan kan tak waena terang pisan gitu maka pasti eta fatwa alimul Madinah teh dijadikeun hujah ku Imam Malik begitu. Da terang pisan ka Rasul. Nomor kaopat Imam Ahmad bin Hanbal tah teh sami 5 Quran, ijma, Quran, hadis, ijma, qiyas. Hiji ditambahan kunaon? Hadis dhaif atau nabi khabar ahad. Jadi khabar ahad dina madhab Imam Ahmad bin Hanbal mah jadi hujah. Tapi dina madhab Syafi'i mah teu jadi hujahnya khabar ahad teh ukur sekedar fadilatul a'mal gitu. Kitunya ilmu fikih masalah seperti mana contoh beda jeung masalah-masalah ilmu fikih makan seperti aniat bil wudu wajibatun atau harah syaratun bis sholat tuh kan gitu. Wanis itu nisbatna ieu ilmu usul fikih jeung sajena naon cenah nisbatna usul fikih jeung lamun dinisbatkeun ilmu usul fikih kana ilmu fikih naon nisbatna aslun. Balikan deui. Lamun ilmu usul fikih dinisbatkeun kana ilmu fikih naon eta ngaranna aslun. Aslun teh kumaha heueuh fikih teh asal tina usul fikih. Paham maksudna teh kitu. Atawa ge cuk urang malah fikih teh hasil racikan tina usul fikih gitu. Fikih teh kitu nya hasil racikan tina usul fikih. Atau aslu anak buah usul fikih tanya bawahan usul fikih teh gitu tanya insyaallah ngan lamun disebutkan kana sajena seperti ilmu usul fikih disebutkan kana ilmu bayan ilmu usul fikih disebutkan kana ilmu arud ilmu usul fikih disebutkan kana istiqoh wado makulat yang sajabana teman-teman mubayyinun tabayyun berlainan usul fikih lain sorop lain usul fikih jeung sajabana gitu. Ad-din yaduru baina syariat wal hakikat. Ari agama teh berputar antara syariat jeung hakikat. Katujuh wa hukmu al hukum ngaji usul fikih naon ngaji usul fikih teh hukumna fardu kifayah mata kacida pisan. Pentingna urang ngajengan kan fardu kifayah teh anu tos maklumnya saqatal haraju anil baqina gugur dosa tinu sase sana beureun lamun sadesa marga asih atau maksimal sakampung Cikarmajaya sabsa nu apal usul fikih saurang-urang sacan bayang ke doraka sakabehar sabsa kabayang kumaha teh matak sapali ulama mah aya nu dawuh utamakeun fardu kifayah jeung fardu ain oge cenah. Nah, cenah utama kene fardu kifayah, ari fardu ain mah nyelametkeun diri sorangan unggul cenah kitu nya. Ari fardu kifayah mah nyelametkeun sararea. Tapi sakarti teh, gugur dosa tinu sasasana. Batak utama kene fardu kifayah. Saur sapali ulama mah kitu. Eta ku nyelametkeun ka baturna cenah kitu nya. Eta ku nyelametkeun ka lobaanana kitu. Batak utama kene fardu kifayah.
Nah salajengna surgi musonib. Tapi tah fardu kifayah jangan fardu ain ada pikeun mustahid memena. Aing berbeda jeung ngaji fikih mah fardu ain. Bi qadri ma yurafu sihata ibadah sisa. Ku ukuran sah ibadahna ngaji fikih mah nya seperti sah wudu. Satungtung can sah wudu mah tuluy fardu ain ngaji bab wudu. Bab salat satungtung can sah salat mah tuluy fardu ain ngaji bab salat. Tapi kan ka sah we fardu patokan fardu ain teh teu kadinya. Bi qadri ma yurafu sihatu ibadatihi gitu we geus. Atau bab toharoh, bab jual beli, satu tung casahnya mah jual beli, tuluy fardu ain. Tapi ka kolot juga, tapi ka maot, tuluy teu eureun ngaji. Gitu. Eta saking ku pentingna ngaji teh kitu nya mata oge. Kadalapan walena peletak batu pertama, atanapi wawadihu anu ngawadekeun Imam Syafi'i teh anu ngawadekeun nya peletak batu pertama teh saha? Muhammad bin Idris bin Abbas bin Utsman Abu Abdullah Muhammad bin Idris bin Abbas bin Utsman bin Syafi'i bin Sa'ib bin Abu Yazid bin Hashim bin Abdul Muthalib bin Abdul Manab bin Qusay sami sareng Rasul kaditu. Tetapi lamun ceuk dina kitab manaqib mah sahajna wadena teh Abu Abdullah Muhammad bin Idris bin Abbas bin Utsman bin Syafi' bin Sa'ib bin Ubaid bin Abdul Yazid bin Muthalib bin Abdi Manab itu. Urang mana cenah beliau teh nama aslina teh Muhammad bin Abu Abdillah. Ari orang Arabnya lamun nulis nama biasana ngaheulakeun gelar tibatan nama sehingga berbunyi nanti Abu Abdillah Muhammad bin Idris. Gelarna heula orang Arab begitu. Lahir di Gaza. Gaza teh mana? Gaza teh bagian selatan Palestina. Jadi bisi hayang apal Gaza jigwe teh bari mah bedil tidak siloba sakalian. Gaza habis ka Gaza nya bari mah bom lah 200 karung mah kitu nya. Mau kapal perangnya 1000 siki mah mawa roketnya 10.000 siki mah gitu nya. Mawa S-400 buatan Rusia nya 100 siki mah gitu teh nya. Ratakeun ta Israel teh gitu. Bagian selatan di Palestina, tahun lahir tahun 150 Hijriah, pertengahan abad kedua dina Hijriahnya. Tapi aya deui ahli sejarah anu nyarioskeun beliau lahir teh sanes di Gaza. Saur sapali ahli sejarah mah gitu. Imam Syafi'i teh sanes kelahiran Gaza, tapi kelahiran Asqalan. Tapi nya ieu dua oge sabenerna mah teu berbeda, teu bertataarud. Saur sapali di Gaza kelahiranna teh kitu. Saur sapali di Asqalan. Kada ieu dua pendapat teu bertentangan. No sababna? Sabab da dua oge bener. Nah karena naon baheula? Nah cenah Gaza teh emang Asqalan ngaranna teh lain Gaza baheula cenah kitu nya. Kelahiran Gaza. Bahkan Imam Syafi'i teh mata qawadi'uhu wal peletak batu pertama. Kampung halaman Imam Syafi'i lain di Gaza sanesna. Lain di Gaza Palestina tapi di Mekah di Hijaz asalama di Hijaz di Mekah. Ngan pada kapungkurna ibu ramana dongkap ke Gaza pikeun suatu keperluan kitu anu teu lama beliau tah nuju di Gaza nuju di Palestina. Nya lahir Imam Syafi'i. Jadi kampung asli nama sanes di Gaza tapi di Hijaz di Mekah. Ngan dongkap ka ngan nuju aya keperluan ke Hijaz ke Palestina. Kaleresan Imam Syafi'i lahir di Palestina gitu. Tak kelahiran Gaza teh gitu ya. Insyaallah. Wa wadi umum salatna pertama teh Imam Syafi'i Muhammad bin biasakeun nyebutna Abu Abdillah Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i gitu nya. Abu Abdillah Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i teh kitu we tos. Wadena teh eta masih kene masih jadi tepang sareng Rasul di Abdu Manap tepang sakaruhun sareng Rasul. Tepang di Abdu Manap kadituna nya sakumaha ceuk
Tadi apa? Kumaha cenah tadi teh? Muhammad Abu Abdullah Muhammad bin Idris bin Abbas bin Utsman bin Syafi bin Sa'ib bin Ubaid bin Abdul Yazid bin Muthalib bin Abdul Manaf tepang di Abdul Manaf di Abdul Muthalib di Abdul Manaf tak gitu nya. Salajeng eta saena saur Rasul. Eta sok Muhammad sok coba dulu dia Rasul minjatil abi Muhammad bin Abdullah Abdullah bin Muthalib Muthalib bin Hashim Hashim bin bin Manata Imam Syafi'i teh tepang sareng paduka teh di saha di Abdul Manaf nya gitu. Salajengna ena saur Rasul saur ge mosonib cenanya wafat luhu ari padilahna ulama warasatul anbiya nya kuntum khairu ummati wafat lu khair hadita malah ieu lah wafat ari padilahna naon ngaji usul fikih teh min abdulil ulum ngaji usul fikih teh tidak sebagian pang utamana daripada ilmu abdul ulum. Nah, pangna utama nya dek teu utama kumaha teu usul fikih sabab usul fikih teh ngalahirkeun kana ilmu fikih dengan ilmu fikih teh pak ilmu fardu ain ilmu sapopoe urang ilmu sa bihara sabihari urang ilmu pakaian urang isukna sorena peutingna pan urang teh keluar tina fikih jadi pantes atuh ilmu usul fikih pangna kasupkeun ilmu anu pang padilah-padilahna sabab tina ilmu usul fikih teh ngalahirkeun mere tapak mere asar kana ilmu fikih gitu. Salajengna saur ge musannif ayeuna wasmuhu ari ngaranna ilmu teh ilmu naon? Usul fikih bae tos ilmu usul fikih sakumang tos kamaripannya aya min jihatil mufradat aya min jihatil murakabat gitu. Kantun enak meureun bahasan bismillah anu aya hubungan sareng ilmu usul fikih sakitu nya wallahu a'lam bissawab.